barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Rarabi jeung Misasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum undang baraya sadayana, urang teraskeun deui dongeng di barayakita.com anu masih ngahanca judul dongeng Rarabi jeung Nyisari Kengeng Ceningsih. Kamari rengse bagian kedua, ayeuna majeng ka bagian katilu. Mangga. Kum kanggo sadayana kaum dangu di mana wae linggih, mugi tiasa kahibur nyangakeun. Wilujeng ngadangukeun. Rengse salat, Ipah ke dapur nyadiakeun keur sarapan. Ti dapur balik deui ka kamar Wiwin, dihudangkeun sina salat. Mah, teteh. Wiwin gigisik bari seuri, era salah pok. Ipah seuri maur. Mun seug saterusna nyebut mamah kacida bagjana. Sakola siangnya Ipah nahan picerikeun. Mohon, mingon payun aya rapat di sakola. Sareng tetehnya, mama jeung bapa saribuk. Cek Wiwin hitung-tungan ku jemedud amek kasari. Insya Allah aya teteh. Saterasna teteh moal weka ka lembur. Ngarencengan Wiwin di dieu walon Ipah. Hore, aya rencang moal ti isin teuing. Wiwin surak ngagabrug ka Ipah. Aya rasa bagja anu nyaliara nalika Wiwin ngagabrug nangkep pageuh. Cipanon ngemeng asa boga budak ari keur kieu mah. Pupeuriheun baheula ukur ngurus sakeudeung kaburu pepegatan. Sasarap sapiring kuduaan silihuapan bari ocon baris indung jeung anak da memang enya. Ipah indung tegas Wiwin ngan Wiwin teu apalin. Teh asa teu sanolami Wiwin mah sareng teteh teh. Nah nya Wiwin ngareret ka Ipah anu nungtun leungeuna rek nganteur ka sakola. Sami teteh ge asa ka anak sorangan cek Ipah. Ari putra teteh di mana kitu? Ayangan tebih. Walon Ipah. Ayangan tebih walon Ipah darida. Hayang ting balaka yen nungtun leungeun nganteur ka sakola teh inungna. Ngandala kumaha heurin kuletah ingis Wiwin teu narima Ipah. Teh, bapa wangi ieu uih. Biasana teh Aisyah masuk mayunan uih. Teh Ipah mah ulahnya. Wiwin nyamperkeun ka Ipah anu keur diuk di tepas pas sore. Wiwin ngiring ka teteh yuk, da enjing sakola libur. Cek Ipah. Wawartosila ka bapa atuh. Tema Wiwin bari gek diuk di gigiran Ipah. Nya mangga, ari ibu sari ayana wangi hungkuhnya. Nah teu aya liburan da mana. Ipah asa ka jalanan hayang nyaho ti Wiwin kumaha sapopoena sari di imah. Aneh Wiwin ge, siang tara aya di bumi pendakna wengi hungkul. Sakapeung di bumi teh asa kareueung. Wiwin neuteup ka buruan imahna siga anu hayang ngejat ngan siga aya anu ngahalangan. Ipah ngahuleng sabisa-bisa neangan tareka sangkan Wiwin bisa ingkah ti ieu imah. Nempo sari lain jal masa jati tapi jurig anu nyeliwuri. Sok sieun ngarogahala ka Wiwin keun bae bapa nama dageus kolot eta we budak manglebarkeun. Wiwin menta menggorengkeun enog. Ipah ngongoreleng ka dapur ngaliwatan kamar nu boga imah panasaran hayang nyaho di jerona. Ti saprak unggah ka imah can luhaloho ka kamar anu sejen ari lain ka kamar Wiwin mah. Pantona teu dikonci, berai dibuka.
Panon Ipah rencinges nitenan kayaan kamar. Hordengna narutup lampu poek hieum jiga eueuh hawa. Aya nu aneh di jero kamar barala siga anu teu disapuan. Ipah ngagebeg nompo anu ngaringkuk luhur ranjang anu bunyi ku kulambu carang. Kaen kulambu geus kucel sawareh saroek. Ipah ngataya plus poho dititah ngagoreng enog ku Wiwin. Kulambu dibuka lalaunan. Kaangse bau hangru matak mural. Anu ngaringkuk teu usik-usik ciga gebog cau. Ipah nungkup irungna, pelebah suku anu ngaringkuk simutna disingkapkeun. Barang brai dibuka, Ipah mah ngajerit nempor rongkong anu dilimpudan ku bilatung sagede indung suku. Gusti! Ipah soak, gancang kaluar ti kamar. Panto ditupan deui ambekan ngahegak bari kesa ngagarajag. Kasampak di tengah imah Wiwin keur dihuapan ku Sari. Ipah olohok tas kanu keur ngaringkuk ret ka Sari anu keur melongkeun bari seuri sinis. Beres sasapu di kamarna teh. Sari nyengir mata ku kurayeun. Ipah teu nemalan ret ka Wiwin. Kentak budak dijewang ngan ku Sari dicekel pageuh bari melotot. Ipah meureudeuy malik mencrong bari babacaan sabisa-bisa. Win, ngiring ka teteh yuk. Ipah neuteupi Win. Ulah Win, bisa diculik di dia jeung mama. Tong percaya ka jalma anyar pinangih. Sari ngepeskeun leungeun Ipah. Wiwin bingung ret ka Sari jeung ka Ipah. Mama, teh Ipah. Wiwin gegerenengan. Ari sabenerna teh anjeun saha? Aya maksud naon datang ka imah ieu? Sari mencrong ka Ipah. Kuring geus nyaho saha anjeun. Leuwih hade mun Wiwin ingkah ti dieu. Anjeun mah lain manusia. Ipah sarua ngaharewos bisi kadenge ku Wiwin. Sari molotot asa kanyahoan jati dirina. Paur Ipah wawar ka nu sejen. Nyaritakeun yen dirina lain manusia, geus tangtu bakal diusir. Disinglar sina ingkah. Rek malas ka nyeri ka kula warga juragan Karta bakal kahalangan. Heug kari salengkah deui Sari bisa ngawujud jadi manusia sajati. Anak kuring moal ingkah. Anjeun anu bakal ingkah salilana ti ieu dunya. Mun wani ngahalangan tujuan kuring, Sari ngancam. Leungeuna nu heuras lirlingis jeung karasa tiis ciga es nyepeng pageuh leungeun Ipah. Kuring anu leuwih hak mawa Wiwin sabab kuring. Ipah tekebat nyaritana. Di luar kadenge aya nu ngetrokan panto bari gegeruan ka Wiwin. Bapak sumping mah. Wiwin curinghak lompat merupan torek mapak bapana. Hate Ipah sesebelakan mun didin nyahun pasti bakal diusir ti imah. Niat rek mawa ini ti Wiwin bakal bolai manten. Gancang Ipah ngaleos mal amitan rek kalemur heula ngabejaan Bah Rukma jeung Ma Jojo. Sakalian minta tulung kanu bisa nyareatan sangkan Wiwin bisa ingkah ti eta imah dina kayaan salamet. Ipah nulis surat ditenden di kamar Wiwin rada regreg ninggalkeun sabab aya bapana. Piraku teu nyaha ka budak. Mun budak nepi ka kumaha onam kacida lamun nu jadi bapana teu ngajagaan anak. Sanggeus nulis surat, Ipah ngatayep jalan dapur. Beras ka pipir, kebat ka galengan sawah setengah lumpat. Geus aya 5 meteran jauhna ti imah, Ipah ngalieuk ka lebah imah. Kebeg leuwas kareureuhnakeun tetempoan lain imah tapi tangkal caringin gede di sakuringna sawah. Horeng imah teh ti kajauhan mah pasir leutik ngantara aya nu ninca ka dinya. Iwati nu sok ngagarap sawah. Ipah istighfar saobara kali muntang kanu kawasa sangkan Wiwin di tangtayungan. Lembang bari pikiran teu paruluguh teu karasa geus rek wanci sareupna. Saobara kali Ipah ngalirikan ka tukang. Rarasaan aya anu nuturkeun ngan unggal dilieuk eueuh sasaha. Ipah ngahaja mengkol ka hanapeun tangkal nangka anu rada hieum bari hate ratug. Ipah nyedikeun saha anu nunutur. Ipah sora laki ngagareuwahkeun. Ipah ngalieuk, Kang Didin. Pah, rek nanaonan datang ka imah make api-api jadi alona Aisyah. Rek nyulik Wiwin. Didin mencereng nempo beungeut popotonganna. Ipah ngarenghap rada jero tisaprak papisa jeung Didin kakara ayeuna pangih deui. Abdi indungna boga hak mikanyaah ka Wiwin. Sanajan ceuk hukum, abdi teu pantes ngasuh getih abdi aya dina awak Wiwin. Moal asku hukum jijeunan manusa.
Mang tahun-tahun mikasono hayang panggih najan ukur saliwat. Harpan cantik nekanan kari-kari ayeuna panggih dina kaayaan anu warurat. Warurat kumaha? Hadena wiwin teu nyahoeun maneh indung tegesna. Mun nyahoeun, moal daek ngaku boga indung. Didin teu nuluykeun omonganna. Tukang salingkuh awewe bangor teu satia, rucah. Nya abdi ngaku, dosa abdi loba. Kasalaki ka anak ngan abdi ge manusa anu boga hak ngomian diri sorangan. Ipah ngeluk ngarumasakeun sorangan. Geus tobatnya. Mun nya geus tobat, naha make rek ngaroga halawiwin? Paingan balik teu bebeja, da sieun kapanggih. Dasar awewe teu eucreug. Didin kekerot nahan amarah. Kajadian mangsa ka tukang naremongan deui. Ngaroga hala kumaha, Kang? Abdi nya ge rumah saloba dosa. Ngan ka anak mah moal luas. Komo ieu kakara panggih deui? Ipah kerung masalah sari anu ngadu ngagogoreng ipah beda ka nyahoan jati dirina. Indungna anu bebeja. Mun teu ka nyahoan mah wiwin rek diracun. Cek Didin tegeg. Kela abdi indungna lain jurig eta. Jurig anu nyeliwuri. Sahade-hadena ge jurig. Angar niatna mah rek nyelakakeun. Walon ipah. Jurig? Saha nu jurig? Peureup Didin geus buleud rek ngahanca beungeut ipah. Aw, tulung! Ipah meureudeuy. Sora ipah nu ngagoa ka dengge ku urang dinya. Antuk narabo daratang pada ngadeg-deg. Heh, aya naon ieu? Salah saurang nyamperkeun melong ka Didin. Teu naon, Kang? Didin rada leler, nempo jalma rajo. Ipah ukur seuri maur, ku Didin leungeunna dijewang di bawah nyingkur. Awas mendatang deui ka imah, dilaporkeun ka polisi. Didin teu kirim-kirim. Sok laporkeun. Teu sieun ieu. Cek ipah. Laju ngabeng beos muruk ka lembur, bari teu noli ka Didin anu nahan amek. Ipah ngagedig, ngarep-ngarep aya ojek ngaliwat. Ngarah tereh ka imah Bah Rukma. Rek dipuntangan tulung nyalametkeun Wiwin, bisi sari ka burung ngawujud jadi manusia sajati. Tangtu ipah bakal papisah deui jeung Wiwin. Bari ngahegak ipah nyimpang heula ka imahna, mani jeung salat. Tidinya mah naik ojek ka imah Bah Rukma. Sanajan cape tas lempang bari pikiran tagiwur. Geus jadi patekadan anu buleud rek nyalametkeun jadi anak ti jurig anu nyeliwuri. Geus samporet bisi budak teu kaburu wayahna demi budak. Cek gerentas hate ipah. Mitra kaum dangu, wanci sareureuh kolot ipah kakaranepi ka imah Bah Rukma, panto imahna digedor ka jenteing geus peureum ge. Asal bisa nepikeun sagala rupa anu karanapan di imah sari. Sakalian rek menta tulung, hayang mawa Wiwin kaluar ti imah eta. Saha? Wayah kieu rek nanahaon acuh. Sora Bah Rukma. Brai panto dibuka. Bah, ieu ipah. Teu ditita asup kun boga imah hideung miheulan asup ka tengah imah. Gek diuk bari ngahegak cape. Aya naon, Pah? Tas di mana? Ma, yeuh Nyi Ipah. Ngen hudang. Bah Rukma magahan sarung. Majojo kaluar ti kamar bari ngajewang poci. Laju nyicikeun cai kana gelas diasongkeun ka Ipah. Nuhun, Ma. Abdi panggih jeung Wiwin jeung bapakna. Cilaka. Geus dipangaruhan ku lalembut, Ma. Abdi paur Wiwin di rogahala. Cik ipah riweus-weus. Ma Jojo jeung Bah Rukma silih reret. Be, ari maneh ipah sok jijieunan. Cikeneh tidak rieu kabehanana. Malah mah tas ngirim beasa karung. Lelemutna nahaon. Sok ngacapluk ngomong teh. Bah Rukma seuri bari nuduhkeun beasa karung di juru imahna. Ipah olohok hatena tegeunah. Pintar jurig teh. Sigana miheulaan ka dieu nyaho rek ditarekahan sina nyingkahan Wiwin. Be, kudu kumaha? Ipah ngahuleng. Ipah, aya naon anu sabenerna? Cek saha Wiwin rek dirogahala? Pan sakitunya aheunana inung terena oge. Majojo mencerong ka Ipah. Demi Allah, Ma, abdi pangi jeung Wiwin maturan salila saminggu. Loba kajadian aheng di imahna. Inung terena lain jelema tapi jurig. Cik Ipah. Ipah, sok ka mana wae ari ngomong teh.
bisa aya anu ngadengeun ari taun teh. Mah jojoh ngagebes. Ipah ngarasahan nyelu eueuh nu percaya kana omonganana. Mun geus kieu kudu ku sorangan, melang ka budak. Waktu geus samporet. Nyaan ya jurug teh ngakal pisan. Kaciri licikna mun nya mah manehna nyaah teu kudu miheulaan manggihan Mbah Rukma jeung mangaruhan sangkan teu percaya ka Ipah. Sakali deui Ipah ngarasa pengasarpan hayang nyalametkeun budak. Keun wae bapana mah da geus kagok ngewa ka Ipah. Ngendong di dieu Pah. Geus peuting. Mah jojoh ngojengkang ka dapur ngahiap bisi rek dahar. Moal mah rek kalemur wae ayeuna. Cik Ipah bari ngaregot deui cai herang. Bah Rukma teu ngomong ngan ukur ngarindat ka Ipah. Ipah cengkat amitan rek mulang. Sakitu dipaksa silangin long, Ipah kekeh rek balik kalemurna. Turun ti imah Bah Rukma bari mawahat teh hanyelu jeung tu genah. Ipah luak lieuk nitenan jalan anu pararoek jeung ti iseun. Eueuh jalma saurang-urang acan anu ngulampreng. Dipirig ku sora jangkrik jeung angin anu ngahiliwir. Ipah leumpang nuturkeun inung sukuna. Keur leumpang nyorangan, kabayang nalamunan Ipah sari keur nyengserikeun manehna bari mupuas. Tarekah narek mawa Wiwin geus pugag di tengah jalan. Didin geus kasirep kitu deui Bah Rukma anu geus manggih kuburan sari. Kadenge sora mobil ti tukangan Ipah reg eureun, ret kana mobil anu sarua eureun. Ti jero mobil turun awawe jeung lalaki bangun salaki pamajikan nyamperkeun Ipah. Teh punten bade tumaros uninga bumina Bah Rukma carogena mah jojoh cik awawena. Terang sumohon abdi nemeti bumina mung rada tebih dupi ibu sareng bapak ti mana. Ipah kerung nyidik-nyidik dadegna mah ciga ti kota. Abdi Anita ieu pun lancik sastro ti Cirebon. Abdi mah pairaratan makam pun bapak karesan Bah Rukma anu meresihan. Sangetenan bade masihan kangge rokok. Tembal Anita. Mangga ku abdi jajapkeun atuh. Ipah unggeuk. Dupi teteh bade ka mana? Bade ka lembur. Tembal Ipah bade nuturkeun asup kana mobil. Geus arasup kana mobil Anita ngobrolkeun yen hayang ngayakeun tahlil keur bapana sakalian rek maluruh makam Sari. Almarhumah Bu Sari teh kantos aya urusan sareng pun bapak. Abdi ngaraos dosa margi terangna ka ayeunakeun. Tuh, hawatos Bu Sari tos dikakaya ku pun bapak. Kapungkur kasusna teu kaguar. Sanaos tos teu araya, tetep abdi salaku ahli waris pun bapak ngaraos prihatin. Cik Anita bari ngeluh. Ipah ungut-ungutan ka harti mun Sari keukeuh hayang jadi jalma si horeng. Aya dendam pribadi mah acan direngsekeun. Niat Anita ge hayang sasadu ka kulawarga Sari anu jarum meneng keneh. Ngan hanya ka kulawarga Sari geus tumpur. Harita basa Sari diculik, imahna diduruk, inung bapana oge maot kabeuleum. Aleh ku tante kitu kajantananana Ipah olohok. Anita nginghak ngarasa era boga bapa geus ngalakukeun kesalahan gede tapi teu meunang hukuman di dunya. Ingis jadi matak ka anak incu kahareupna. Abdi hoyong sakantenan tahlil kanggo Ibu Sari. Mun seug aya di kieuna ku abdi bakal dijamin kahirupanana. Kitu teh. Mitra kaum dangu nepi ka imah Bah Rukma kabeh tarurun tina mobil. Arasup ka imah anu kabeneran can sarare deui. Anita dibagiakeun bubuhan geus kungsi panggih jeung Bah Rukma. Anita langsung nyaritakeun maksud kadatangan ka dinya. Hayang neangan makam Sari keur nebus dosa bapana anu geus ngancurkeun hirup Sari. Makam Sari Juwati teu kakorednya mah keburu keueung. Cik Bah Rukma. Oh, jadi Abah Uninga. Anita mencerong ka Bah Rukma. Soaknya mah Bah Rukma nyiku mah jojoh anu disiku unggeuk. Ipah teu loba ngomong sanajan teu kaharti ku pamikirna. Bah Rukma sakitu geus nganyahwankeun makam Sari tapi ngangles pamanggih Ipah. Tuh Bah, sidik aya kuburanana pan. Ipah ngadilak. Loba anu ngaran Sari teh nyi beda jeung Sari nu ieu. Bah Rukma rada tegeug. Teu langkung Abah. Ipah jemedud.
Mitra kaum dangu peuting eta Anita geus nyieun rancana rek ka makam deui. Menta diantir ka Bahrukma. Ku Bahrukma disanggupan, isuk dijemput ku mobil babarengan ka makam. Ipah diantirkeun nepi ka golodog imahna. Nuhun, Bu, cek Ipah. Teteh, enjing ngiringan nya. Ku abdi disamper, cek Anita. Ipah unggek sekalian hayang nyaho makam sari. Sugan aya bongbolongan pikeun narekahan Wiwin anu jadi anakna. Geus cukup sakali papisah bari jeung Lila aya tauna tisaprak budak dina aisan keneh nepi ka kiwari. Pikiran Ipah mimiti kumalayang nyawang kan nyeri kapeurih sari anu dikakaya ku juragan karta. Mun segrek males kan nyeri naha make mebeut meulit kana kahirupan Wiwin. Mitra kaum dangu wanci hanut moyan Anita nyampur Ipah anu geus saged nungguan ditepas. Teteh nepangkeun ieu Ustad Amar anu baris mimpin tahli sareng doa di makam engke. Anita ngawanuhkeun Ipah ka Ustad Ngora bawana Anita. Wilujeng enjing Pak Ustad. Ipah rengkuh. Ustad Amar imut bari unggeuk. Hayu teh pilih ka bujeng siang. Anita ngaleng Ipah dibawa asup kana mobil dituturkeun ku Ustad Amar. Bahrukma jeung Majojo arasup kana mobil teu lila geus nepi ka makam. Teu hese neangan makam sari jeung juragan karta nu mimiti diburu teh makam sari. Tah ieu makam Nyi Sari. Bahrukma cingogo makam geus lalening padahal teu kaburu ka kored. Caringogo ngurilingan makam sari dipupuhan ku Ustad Amar. Nu aya di dinya khusus maca doa. Kasup Ipah ngadoakeun sari sangkan rohna lelumutanana tenang. Teu marakayangan rek males ka nyeri. Rengseng ngadoa di makam sari, pindah ka makam juragan karta. Ieu makam almarhum pun bapa. Anita nudukeun makam ka Ustad Amar. Ustad Amar unggeuk laju cingogo anu sejen nurutan. Milu cingogo rek ngadoa. Karek ge maca Yasin sawabara ayat, langit angkeub. Siga anu rek hujan, angin ngagelebug nebak tatangkalan. Daun garing anu ketebak angin haliber pasuliwer. Sora angin beki dieu beki hanaruan. Anehna di lebah makam juragan karta wungkul. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mugi asa dayana ditang tayungan ku Gusti. Cegerentes hate Ipah bari tangga neuteup mega anu ceudeum. Hatena mimiti tagiwur inget ka Wiwin. Aya rasa kaduhung ninggalkeun Wiwin. Mentak naon mun langsung dibawa ingkah tidinya. Nyaan we rengse maca Yasin hujan ngegebret siga anu dicicikeun ti langit. Dibarung ku angin jeung dordar gelap mata keung. Hadena aya saung keur nyuhan. Pak Ustad, abdi nedapi tulung. Cek Ipah anu kabeneran nyuhan paduduaan jeung Ustad Amar. Teteh ulah nyebat Pak Ustad atuh. Akang wae. Walon Ustad Amar bari ngadegdeg kebulusan. Mohon Kang Ustad, pamite ka abotan abdi nyuhunkeun dijajab ka hiji lemur. Hoyong mapageun pun anak, cik Ipah semu era. Kumaha dongengna teh? Naha ka abdi? Ustad Amar kerung. Deregdeg Ipah ngadongeng ti mimiti pepegatan jeung Didin nepi ka dicaram pangih jeung budak. Dipika ngewa ku kulawarga Didin jeung lalampahan Ipah neangan anakna. Nahan rasa kasono, kapeuri jeung katungaraan. Jadi awewe nu geus dicap awewe tukang salingkuh. Abdi tos tobat, Kang. Tos janji moal nyieun kasalahan anu sarua. Abdi hoyong nulungan Wiwin keur nebus kasalahan abdi. Kumaha wae carana? Kitunya. Atuh, insyaallah abdi mung tiasa ngabantos sakadugana. Sing yakin ilmu Allah moal aya anu ngalehkeun. Tembal Ustad Amar. Ipah ngerasa regreg rek mercayakeun ka ieu Ustad pikeun nulungan Wiwin. Sanggan leupas tina pangaruh sari anu ngamangpaatkeun budak jeung Didin keur males ka nyeri ka kulawarga juragan karta. Mitra kaum dangu hujan raat oge numtutan arsup ka jero mobil. Tidinya ngajujug ka imah Bahrukma. Anita rek ngayakeun tahlil tujuh peuting pikeun sari jeung bapana.
diayakeun di imah Bah Rukma sekalian ngondang urang lembur didinya. Masing seueur nya Bah, sapados ngaduana Abdol. Hiyo soragad nama ti abdi. Ustad amarge nyanak santrina ti pasantren, cek Anita. Mangga Bu, mangga. Abah mangiringan bae. Bah Rukma ungek. Mimiti peuting ieu rek diayakeun tahlil urang lembur daratang. Nu jauh nu dareukeut pada ngadeg-deg rek tahlil. Santri bawa Ustad Amar ngaleut ka imah Bah Rukma nepi ka nyeun tenda jeung nyewa kursi sagala. Bada isa tahlil dimimitian Ustad Amar jadi dalangna. Ipah ge milu tahlil bari hate mah teu jongjon inget ka Wiwin. Ustad Amar mimpin tahlil diuk di jero imah Bah Rukma. Teu bisa usik ku sebab jalma loba anu milu tahlil. Ipah geus tegenah cicing ngareretan kana jam dina HP. Sok sieun Wiwin kumaha onam. Mangkaning Ipah cicing di luar. Ustad Amar di jero kumaha rek nganter nepungan Wiwin. Sakalian hayang ngalehkeun sari. Sugan, sasireun sabeunyeureun Ustad Amar bisa nulungan. Ayu teh, ayo nepak tak-tak Ipah di tukang. Ipah ngalieuk, Ustad, ari itu? Ipah olohok, red kanu nepak, red deui ka jero imah, sidik duanana Pak Ustad Amar. Ipah ngahuleng, ayo, ulah geruh, keun anu dilebet mah, sina jongjon. Ustad Amar seuri nempo Ipah jiga nu bingung. Nah, aya dua. Ipah kerung, Ipah dibonceng ku Ustad Amar, motor siga anu ngahaja dikebut muru waktu. Ipah candu dongeng di mana imah sari anu dicingan ku Iwin. Tapi Ustad Amar mah tapi semau motor nepi ka palebah galengan sawah. Pali ditunya teh, cek Ustad Amar. Kening uninga, Ipah kerung dewae. Ustad Amar ukur keom, motor ditunda disaranekeun karena tangkal nangka anu aya di dinya. Hayu teh tuturkeun abdi. Ustad Amar lempang pangheulana bari luak lieu ka sabudeureun sawah anu parawek. Lampu atawa obor pikeunnya angan. Sabara kali Ipah tiko sewad nagalengan. Hadena minang muntang ka Ustad Amar. Duh punten Kang Ustadnya. Ipah kaeraan. Nepik kaburuan imah sari kayaan parowek jeung simpe. Dina tetempuan Ipah mah lain imah tapi guha anu dibeulit ku akar caringin nahun. Akar gantung nang ramat mata kieum. Ustad Amar ngabedega hareupeun lawang guha. Bari ngaluarkeun Al-Qur'an leutik. Teteh calik we. Bari ngadoa, insyaallah. Doa indung keur anakna dijabah ku Allah. Masing yakin. Puseurkeun ka Wiwin. Ulah hariwang nu tahlil ge sami ngadoakeun kasalametan Wiwin ka Tutkang Didin. Ustad Amar papagah. Ipah ungek. Rada anggang ti palebah nangtung Ustad Amar. Diuk bari nyerangkeun imah sari. Dimimitian ku surat Al-Fatihah, Ustad Amar husu ngaji bari curugna diarahkeun ka guha. Tamat sasurat kadenge aya sora ngeguruh di jero guha. Ipah ampir ka pangeruhan pegat wirid ngan sakolepat Wiwin nembongan keur pada ngarejengan. Ipah ngawirid deui beuki manteng. Cileng ti jero guha kaluar haseup bodas mulek mangrupa awak awewe. Lila-lila haseup beuki kanal, jeleg ngajangelek jadi sari. Wujudna pika gilaeun. Awakna jujul ampir sapantar jeung tangkal caringin. Buukna panjang ngarumay nepi kana taneuh. Beungeut mah mangrupa jelema ngan pias taya getihan. Rek naon anjeun ngaganggu imah kaula. Sari molotot. Leungeuna anu rangwas kukuna paranjang bari sareukeut lir peso balati ngaragamang kana beuheung Amar ngan acan ge antel kana beuheung sari ngagoak nepi ka awakna ngajengkang. Amar anger manteng ka Gusti anu Maha Suci. Al-Qur'an teu pegat dibaca bari curuk anger diarahkeun ka sari. Awak sari ngaleutikan saukuran jelema biasa pek robah jadi Wiwin. Ipah nu nyaksian nguniang rek hudang. Baku nama hayang nyampurkeun ngan dikodean ku Ustad Amar sangkan anger diuk bari ngadua. Ipah ngaraneg gek diuk deui nuluykeun wiridan. Sarinya kakak siri ciga anu ngahaja sangkan Amar jeung Ipah kabagi konsentrasina.
ngarah babari ngelehkeun ilmu Ustad Amar. Ipah, kaula nyaho anjeun indungna Wiwin. Kukuring awak Wiwin rek dipake males ka nyeri kuring ka kula warga juragan Karta. Cik Sari, anjeun ngan saukur setan anu nginjem ngaran Sari pikeun males ka nyeri. Sari mah geus pasrah, rido. Nah anjeun pipiluun. Amar eureun heula ngajina. Aya manusia anu ngaran Karta anu boga perjanjian jeung bangsa kami kesulaya ayana katurunan manehna anu ngasaan amisna. Sumpah kaula katurunan Karta bakal tumpur. Anak incuna teh nyahoeun di mana harta banda anu ayana diwariskeun ka maranehanna. Kaula menta wadal parawan Karta sulaya geus dipiheulaan manten. Cik Sari bari ngageuleuyeung ngudelingan Amar. Ti jero guha kadenge suara Wiwin ngagoak. Mama! Wiwin sieun mah. Ipah ngorejat, pikiran kaweur. Ngadenge suara anakna di jero guha, Ipah cengkat lumpat muru guha. Teteh, ulah teh. Insyaallah Wiwin mah teu nanaon. Eta akal-akalan setan sangkan teteh balangah. Antukna cilaka, tetep ngadua teteh mah. Amar ngagorowok nempo Ipah muru ka guha. Kang Ustad, eta Wiwin pun anak. Ipah mimiti kaweur. Teteh, setan mah loba akalna sangkan manusia cilaka kulakulampahna. Udah gadana sangkan manusia balangah. Teu inget kana perwadaksina. Sabar teh, dilembur geker ngadaroakeun Wiwin. Kakuatan pangdoa anu bakal ngarubah takdir. Amar negerkeun Ipah. Mama, tanya aka Wiwinnya. Kadieu mah, tulungan Wiwin. Sora Wiwin nongtoreng ti jero guha. Sari ngilas ngajauhan Amar jeung Ipah. Ciga keur ngawahan rek ngalawan. Tuh eta sora Wiwin sidik pisan. Ipah nginghak. Ulah teh, omat. Tetep ngawirid, ngadua ulah kenat. Amar muka deui Al-Qur'an nuluykeun ngaji. Kulebetna ngadoa kalayan doa anu ikhlas, muntang panang tayungan ka Gusti anu Maha Suci, jeung kayakinan yen pitulung Allah pasti keur umatna anu takwa. Rengse ngaji, Ustad Amar nyampeurkeun Ipah. Teh, hayu urang sasarengan ka lebet guha. Urang mapageun Wiwin sareng Kang Didin. Sari kumaha? Natos binasa? Ipah culang cileung neangan Sari anu ngiles ting ka mana. Kin ge katingali. Kamana jigna Sari? Hayu teh. Amar leumpang ti heula asup ka jero guha. Win, Kang Didin. Ipah gegeroan. Simpe ta anu nemalan guha anu poek ukur kacaangan ku mata hate jeung ku pangdoa anu tekendat. Saeta suara Didin. Abdi Ipah kali Kang Ustad Amar ti pasantren Babusalam. Walon Ipah. Ipah jeung Amar nuturkeun suara Didin kasamba keur dipasung. Wiwin gigirinana sarua dipasung. Gancang duanana dilepaskeun tina pasungan. Win, ieu mamah bager. Ipah nangkep Wiwin anu teu usik kapiuhan. Canak anu lega teh, di dieu mah kirang oksigen. Cik Amar. Wiwin dipangku ku Ipah. Didin jeung Amar naluturkeun kaluar ti guha. Nepi kaluar gancang ditaekeun kana motor. Kang Didin sareng teh Ipah canak Wiwin ka rumah sakit. Abdi aya kana urusan jeung Sari. Kang, urang ka dieu sasarengan ninggalkeun ieu tempat oge sasarengan. Hayu mempeng Sari teu aya. Ipah ngarasa hariwang, lain cangcaya ku elmuna Amar. Ngan ngarasa tugenah mun nunulunganana kumaha onam. Jug geura ninggalkeun ieu tempat karunya ka Wiwin, keun abdi matong dipalire. Tapi Kang, Didin nyamperkeun Amar. Enggal Kang, teu aya waktos deui. Amar setengah nyentak, sangkan Wiwin dibawa jauh. Sanajan bari tepuguh rasage, Didin nyalah motor. Wiwin dibonceng di tengah. Nyarane ka Ipah, mame motor maju, Ipah nganuhunkeun ka Amar. Nuhun Kang Ustad. Nya sami-sami, Amar ungek. Kesang masihan awakna sidakep deui nyang hareupan ka guha. Mitra kaum dangu,
Sari nyerorot di luhur tangkal caringin. Dua leungeuna ngaluarkeun cahaya beureum hurung ciga seuneu. Ditojokeun ka Amar. Cahaya beureum lempeng nyamber kana dada Amar. Rika ditahan ku Al-Qur'an. Cahaya beureum malikan ka Sari keuna pisan kana pelebah panonna. Sari ngagoak kanya nyerian bari ampun-ampunan. Lungkup beungeutna kedua leungeun. Kasempetan keur Amar pikeun ngalumpuhkeun Sari. Gap kana haur koneng leutik anu geus dibakal ti anggalna. Bari maca ayat kursi sababaraha balikan, haur koneng ditancepkeun kana aja jantung Sari. Sari ngajerit tina bahamna kaluar getih. Sari geus ampir jadi manusa ngan kaburu datang Amar jeung Ipah anu ngahalangan. Rumpuyuk nyuuh bari leungeun nyepengan dadana. Cirik ngageuri menta disampurnakeun. Ampun, kaula menta dicabut ya haur koneng, nyeri lain jijieunan. Cik Sari. Amar tegalider nyaho kana ekol Sari. Mun dicabut bakal ngegeleber udag wiwin jeng indung bapana. Haur koneng lain hiji-hijina anu nancep dina jantung Sari. Anu jadi sasaran teh mun emunan Sari leungeun Amar ngulangkeun haur koneng rek nancepkeun ngan leungeuna ditewa ku Sari. Wayahna, mun hayang kaula binasa, anjeun ge kudu binasa. Rasakeun. Leungeun Amar anu keur nyepeng haur koneng diteueukeun kana jantung Sari. Bres bres. Kadua kalina nancep dina jantung Sari. Setan laknatullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Amar nahan nyeri dina dadana. Haur koneng kari hiji deui. Keur dada legdegan, gancang ditancapkeun deui kana pelebah dada Sari anu sabulah deui. Ampun. Ampun. Sari ngagoak. Awakna hurung siga kaduruk. Melesat ka awang-awang. Beledag. Ngabeledag di luhur langit. Awakna ancur jadi lembu. Amar tangah bari seuri leutik. Alhamdulillah. Mitra kaum dangu, atu akhir nama dina ieu dongeng Sari mangrupa jurig nyeliwuri anu memang antuk na eleh ku anak kersaning Allah sareatna ngalangkungan Ustad Amar. Ieu carios mung tilu seri. Antuk nama urang carioskeun dina ieu pamungkas ngeunaan kumaha nasibna Wiwin, Ipah sareng Didin. Harita keur aya dina hiji riungan anu juk ngobrol ngariung. Geus paheutnya saminggu di mama saminggu di bapa. Kudu saimbang. Cek Ipah ka Wiwin. Wiwin seri bunga iraha barengna atuh tiluan. Ipah jeung Didin silih reret. Insyaallah kege bakal tiluan. Amar nyelengkeung ti tukangeun Ipah. Mohon Pak Ustad nitipun anak. Abdi mah yakin kana kanyaah Pak Ustad. Abdi mung tiasa jajap pangdua. Didin seri maur cipanon nyalangkrung. Ulah kitu Kang, urang bebarengan mikanyah ka Wiwin. Kalah kumaha ge akang babah tegesna baris ngawalian. Cik Amar bari maledogkeun paneuteup ka Wiwin. Jang Ustad, Pak Amil tos ngantosan. Bah Rukma rojo ti jero imah. Amar ungek dianter ku paneuteup Didin. Nungtun Wiwin ka jero imah nuturkeun Ipah anu geus teu sabar rek dirapalan. Diksaksian ku urang lembur, Amar jeung Ipah paheut ngarumah tangga. Gening sagoreng-gorengna oge manusa anu lomakot ku dosa. Mun geus ngalakonan tobat tangtu boga kasempetan keur ngomean dirina. Sanggan teu milampah dosa pikeun mapa kabagjaan tur aya dina karidoan Gusti anu Maha Suci. Mungu Allah mah lautan hampura. Jeng salawasna narima tobati umatna anu kayang udag bagja dunya akhirat. Tamat mitra kaum dangu. Cag carpon rarabi jeng nyisari kengeng ceningsi urang cekapkeun leuwi ka dieu. Insyaallah ke urang sambung sareng dongeng dina judul anu sanes. Hatur sewu nuhun. Hapunten anu kasuhun. Lujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com